katuran rawuh nun terima Pak sageun aya hibar aga nuhun sareng saha aga jeung anak aing si Gatot nuhun mangalingi semua aturan rawuh kan terima Pak sageun hibar kan nuhun di abdi ge terkantun agan semua aturan rawuh nawala terima Pak sageun aya hibar kulan kumaha geus aya hujan ka dieu numeh 2 kali kulan 2 kali geus sakedap subuh kemari aya bengi ageu geus sakedap kumaha parek panen numawi gagal panen abdi teh kulan 2 hektar teu kaala kuburit sanes banjir sanes naon nya diala we kudu bogana wah ulah kaget wah geuning ieu teh Bapak Panglima ngahaturkeun semah katuran rawuh nuhun wa dam aya hibar lu geuning ieu teh Bapak Brigjen Bapak Kabupaten aturan rawuh lah nuhun Bot sageun aya hibar lan ti abdi ge anom ngahaturkeun semah katuran rawuh nuhun sarareha sadayana wa darama wa istri saya mangga ligi hagan Semar asta jingat dawala bingah kusumpingna menak tipu serdaya doh yeun nerah kangan deka aduh aya anak nu tapi nonda mengahaturkeun semah katuran rawuh kahujupan jenengan juragan ageng nu terima Pak juragan anu wah nuhun wah kalihna ti eta aya kurewas baten nu bingah disampuran kurewas ari bingahna dinten ieu tiasa tepang kalayan luasna teh daya wartos ti tadina atuh panginten jisim abdi teh moal tiasa masihan leuteun anu raraos kangge menak-menak ulah ngariweukeun ulah wah tong ngarepotkeun wah tong ngarepotkeun segala ya abdi ge ngahaturkeun semua haturan rawuh ulah juragan ageng Bot terima Bot ti abdi ge teu kantun agan terima dawala sumuhun ieu teh muni reuwas kulan paingan reset jalmi palih ditu ya ai manawi teh bade nonton Persib kajala karupat nya hiji-hiji hese pisan hayang menang teh geuning oh beri seset geuningan mo bari jeung di kandang bari di kanan ai biaya gede aya naon nu aya hal-hal nu bakal ditepikeun Pak wah tere hajat deui wah caranya teh bulan tere hajat Pak cara ngakule deui amuing naon ieu teh datangna ka dieu sabenerna aing terek mere kabunga ka si Semar timalan
agan atuh beli eta da aya kulan naon duren seneng duren aya gitu lumawi kulan powi palai meser Akang foto hayang merah ke sebisi dikepret ke kuai goblok hayang nurut teh, boy. alah Hayang menak teh. ai kabunga teh si Arjuna rek kawin mar kulan si Arjuna si Jenet teh kawin ayana iraha itu nur bade naroskeun kaping panginten Naroskeun kaping. untungnya caut acan dituar kulan geus ayaan kitu cauna anu di pelak kamari Karek kecap, aduh. si Arjuna mar dekawin ka adina Kresna nyaeta ka Subadra Mayang Arum lara ireng sumuhun iraha iraha teh anu lumatak mar datang ka dieu oge bade naroskeun kaping sareng sasina nun lain bade naon atuh ulah bade nyitak uleman atanapi bade ngadamel saragam Saragam, karek make. bade ngadamel saragam eta we ngadamel saragam lepis Aduh, lepis. aya ka bos bos lepis Laras. Bojong Waru Bocong waru we. Haji Asep teh Asep Wahyu Nya, Pak Haji Asep Wahyu. Bukan kadinya we. Apa Haji? atanapi bade pesanan pakaian jadi wanita atanapi pria Benar. boh kangge kebutuhan partai besar partai kecil di mana eta di Isro Kaspita teh geuning Al Mubarokah Oh, barokah. nya Bapak Haji Adang bin Haji Ali Eta teh. muka cabang di Turat buka cabang di Jakarta bulan Oh, di aya cabang. Tanah Abang Tanah Abang. teu di Tanah Suci Tanah Abang Legung Jeung di tanah DKA. atuh kangge sembako atuh urang pesen kayaknya ka Pak Haji Gumelar Ka Pak Haji Gumelar. Di soreang. Ke soreang. nya dinya beas pada sabadaton Syur. Bukan. nya Haji Maman 88. ke acan Mantri Baran Mantri Baran aya. Anu rambutna bodas. bilih engke dina waktosna nikah atuh priyogi video syuting ka Ramayana foto Ramayana foto. nya Kang Dena teh geuning di Kang Granada FM Nya, Kang Dena we. nya ngaputna ka Pak Haji Maulana Haji di soreang. Maulana. Cepet. Upami prayogi lau ka Haji Apo Haji Apo. Haji Mustafa Cikoneng Lamun kencang ka Kang Herdi Pangalengan. nyata bilih prayogi sayuranana ka itu ka Haji Acid Haji Acid. Haji Acid. Pangalengan sareng ka nyata ka Pak Haji Herdi Nah, ka Pangalengan Kang Herdi Pangalengan. nya bar pula ieu teh aya kagagalan anu luar biasa mar kagagalan kumaha agan teh dina waktuna si Gatot Kaca nanyakeun tanggal sabaraha kudu kawinna si Arjuna
ka negara Dwarwati pekabesan Damayang Arum teh di pamajikan Si Arjuna betahna teh di Si Kresna di lanceukna Ari PT datang ka itu teh si Subadra teh keur dilamar nuju dilamar aya saingan man nyaeta dilamar ku si Kakang Baladewa lanceuk panggedena si Mayang Arum kangge saha cenah nyaeta keur dibuteungna si Burisrawa teh anu idiot geuning anu sangkak geuningan Burisrawa teh adi beuteungna Baladewa bogoheun ka si Subadra jadi meureun si Kresna teh bingung mar alah eta kinten-kintenna katuna roskeun ka istrina bogoh ka mana gitu da abdi mah yakin kasih Burisrawa moadaekeun da berwes ya baku kulinciranana opat teh aing ngomong tara benes eta nyaho ku kulinciranana opat da fungsi nyiaran aing mah gitu mah kumaha atuh saha nu ditampi ngahati pihak urang atanapi pihak Gusti Prabu Baladewa ieu duanana can ditarima teu asan asan matak diayakeun sayembara naon sayembara gelut abdi kahareupkeun lah gelut jeung saha kinten-kinten aya nyaho sayembara naon agan sayembara anak kieu heug cenah Mayang Arum dek dikawin tong borok ku Burisrawa tong borok ku Arjuna sanajan budak angon oge teu aya halanganana asa bisa ngalaksanakeun pamentana munut naon nun munut naon rupa-rupa mar Allah Mio lain Bebe lain naon Blackberry nya Blackberry lain ukara itu bereuna tuh loba pamentana teh mah sumuhun munut naon nun naon teh nu dipunutna teh kulan kue tongkol punya ya kue pinang bener sih goblok ayo pinang kue tongkol jauh-jauh kena kue aja teh kue mau bolu atuh kawamari pamentana si Kresna teh bisa laksana kawin tapi kahiji nyaeta menta dibawakeun pangapit panganten istri cing sarupa jeung panganten istri pangapit panganten awewe lalaki cing sarupa jeung panganten lalaki saya bingung aing ieu saha saha nu sarupa jeung si Arjuna jeung deui saha nu sarupa jeung si Mayang Arum uluh kare pangapitna teh iya Allah saha nu sarupa jeung dudungan anu sarupi sareng Juragan Arjuna mah abdi we kantun ngangge mahkota jauh dolanya kari ngamahkutaan dewek jiga
lanjak lain juga Arjuna jika naon jengkol arok siapa ini jika jengkol bewe atuh anu sarupi sareng mayang harum da eta teh hideung santen pun bapa we sia da hideung nama teh kantun ngewig sarupa geura jeung penguin yang ngepret teh aing teh kawas lain kakolot mung sakitu pamunutna teh nun aya deui alah munut naon deui wae ulah palai dirapalan bijala karupat lain batur mah di Mekah ieu di lapangan bola bulan maduna nyaeta kaduana hayang dibawakeun tukang hias ngaranna Dewi Gedeng Patang Lodaya dulu itu ujang Allah tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya lah aya oge Gedeng Permoni nya aya ge da tukang hias atuh kamu tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya ya aing kakarang ngadenge di mana eta tukang hias Dewi Gedeng Patang Lodaya di soreang teu aya nya aya atuh dari tukang hias duka di Cimareme taroskeun ke Kang Oman Kakang Oman we taroskeun tukang hias tapi gedeng gitu Gedeng Gedeng nu gedeng mah loba dua ta mung sakitu loba seueur wa awewe matre lain matre kapan ti dengekeun kronologisna eta teh apana aya nu ngalamar itu jadi bingung itu teh jadi disaemarakeun oh bener kitu ieu mah teu nyaho kana awal pembicaraan kadang ono lalawan aya deui mah nyaeta dina oleng panganten teh dina peleminan teh hayang dibawakeun kapat ke si Badaru kapat ajaib kapat anu tanpa dikapatkeun ku jelema jadi meureun dina oleng panganten teh gina teh dina pelaminan teh bakal loba tamu harudang rudak bayung tak kudu aya kapat anu bisa ngaleungitkeun harudang nyata kapat ke si Badaru kapat anu tanpa dikapatkeun ku jelema alah oi naon Kang pantesnya gigireun panganten ke Jakatuhu kepat gede kapat ke si Badaru tapi tanpa dikapatkeun ku jelema ngiplik ku sorangan gampang atuh miwarang ucing mahnya ucing bisa ngiplikeun mah maka mahnya atuh maka akal si ucingna ku jelema si ucing teh talian buntutna talikeun kana kepet ada moal ngepet meureun bujur ucing tarasonan apa teh dek cicing ajak jelagan da panas bayangkeun ku sia ajak jelagan pasti da ku ajeret-ajeretan teh meureun kepet teh kikituan katarik benang bayangkeun ku sia heueuh-eueukan mungkul moal ngiplik kan bae
aya deui nyaeta dina waktuna diuk dina pelaminan teh hayang dina pelaminan papajangan emas anu kabawana ku jelema 1000 emas papajangan emas kacanakna teh ku jalma 1000 ya lu seberak gramu nyun lain gram deui tama tukang ayeuna bayangkeun jelema saurang 50 gram heeh ai 50 kilo kabawana ieu mah 50 kali loba pisan dola 50 kali 1000 sabaraha 70 genep tuh loba pisan liar ngitungna 10 ton pintar sih orang menghitungna oh saya goreng-goreng naik di KPU gitu mah uluh deui dina waktuna kawin teh hayang nabuh bedil karantaka bedil anu sing beledug teh di awang-awang bari jeung nemongkeun sahaya wah bubur satan lo ulu bubur satan berat atuh yang di mana ayana pindah ke eueuh bedil karantaka ye jadi di sadana teh di awang-awang di luhur upami bedil di sadana dina bujur mah gampang lah taringan ada hui boleh 30 urang jelema teh paraban ku hui sumogol hui boleh deui dina oleng panganten teh hayang diayakeun gamelan silokananta gamelan tanpa ditakol ku panayagan tapi disada sorangan hayang aing gamelan gitu lah kena moal loba panayagan benerna peralatannya wunggul yang kita kudu mere rokok dia kena gamelan tanpa ditakol ku panayagan ye nah tong nitah panayagan ditah we tukang suuk da lain panayagan teh mah kita we apa tadi oge meureun ulah ditakol ku panayagan ngan nakol wungkul moal ngalagu keun bae bejakeun teh kemang boleh gitu bejakeun lagu buhun gitu oh dina waktuna oleng panganten teh hayang kukurilingan di alun-alun numpak kareta emas kareta bidarom digusurna teh lain ku kuda tapi ku buta gede uluh ngadamel we kareta ngadamel kareta kulan di brom bejakeun deui teh emas gitu nya kapan hayang digusur teh ku buta gede tetangga abdi aya nu lolong eta teh buta geus sok eta mah buta teu nenyo ieu mah gede di butana eta ge gede ngan kanyutna deui man
dina waktuna oleh panganten teh hayang dipanggigeulkeun ku monyet bodas. Monyet bodas Dina arak-arakan teh. aya oge monyet hidung Mana? Bodas sih mah. nya bodasnya karek beungeutna Dapat buat teh ka bapana. sia teh kasahat teh ka monyet di mana sia geus nya monyet bodas beungeutna nya urang neangan da ka aing teh setan sia teh Dapat teh ka uwa. Atawa si Uti akang. Deui-deui hayang dibawakeun muning 100 jalu wungkul. muning 100 jalu wungkul. Tapi sametur ka handap baroda suguna. aya oge muning karek bodas beungeutna jeung can tanukan deui kasaha teh ka muning ai bapak muning lain tong amek dalem maka muning awas ya geus wadunungan lain aing diancam meneng Gusti petengah tinira petengah kaget kulira hamid danget